Tah, kieu jalan ngaleter. Ka ditu aya, ka ditu aya, ka dieu aya. Sampurasun, mugia rahayu sadayana. Dalam menghadapi pandemi penyakit, para karuhun Sunda sudah mengajarkan adat istiadat budaya tolak bala. Inilah ritual tradisi budaya warga Kampung Parakan Salam, Desa Nyalindung, Kabupaten Bandung Barat. Upacara Panyinglar Wisaya pada hari Senin 5 Juli 2021. Panyinglar artinya menghindari bahaya, sedangkan wisaya yaitu aneka ragam bentuk penyakit. Dalam ritual Panyinglar Wisaya ini memiliki kekhususan tersendiri karena pelaksanaan upacaranya harus dilakukan di petan jalan atau istilah masyarakat Kampung Parakan Salam disebutnya jalan ngolecer. Tujuan upacara ini untuk menangkal datangnya penyakit yang datang dari jalan arah utara, selatan, barat, dan timur. Makna penangkal ini disebut sawen atau tolak bala. Ayeuna acara adat jual panyinglar. Nyaeta panyinglar teh anu ngangge doa tulak balai tawil umur. Tah, sakedahna teh kedah di parapatan atanapi di jalan ngolecer gitu tah. Jalan ngolecer sebab naon? Jalan ngolecer teh supaya urang muter kacanak kasalamatanana ka tiap-tiap daerah gitu. Ieu tempatna ieu jalan ngolecer ka ditu, itu itu ka dieu, dieu ka ditu, dieu ka dieu, tah ieu jadi ka dieu, ka ditu oge aya. Tah disebat jalan ngolecer teh sapertos kieu. Tah. Tah kieu jalan ngolecer. Ka ditu aya, ka ditu aya, ka dieu aya gitu. Jadi sapertos ngulon, ngetan, ngidul, ngaler, tetepna habisna nyata di kidul. Tetep renggenep di Sagara Kidul. Tah. Mengawali acara, masyarakat berkumpul di jalan perempatan atau jalan ngolecer. Semua warga bersimpuh duduk sambil mempersiapkan persyaratan seperti nasi tumpeng, air putih, kopi manis, kopi pahit, rujakeun, dawegan, hahampangan, parupuyan, pembakaran kemenyan, dan sesajian lainnya. Untuk sawen penangkal penyakit disiapkan rumput jukut palias, pohon hanjuang merah, dan areuy pohon srigading. Jual panyinglar wisaya ngadoa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalayan mudah-mudahan urang sadayana tiasa secara bihara-bihara diri. Margi ayeuna tahun ieu teh pagebug teh anu langkung abot kitu nya. Tah ayeuna bade disinglar ku jukut palias sareng hanjuang. Hanjuang urang kudu berjuang gading ieu areuy gading supaya kadudukan atanapi ieu jukut palias supados urang palias ulah terjadi seperti ayeuna anu kaalaman ku urang sadayana. Urang sadayana sing dipasihan mulus rahayu berkah salamet kalayan ditebihkeun tina balina sing dicokotkeun tina kita kitu Mas. Setelah persiapannya lengkap, maka pemangku adat Abah Otib memimpin upacara Sadupuhun Kayang Agung, yaitu permohonan pada Tuhan Yang Maha Kuasa, serta dilanjutkan dengan doa bersama yang dipimpin oleh Ustadz Abah Ii. Khusus ke warga masyarakat Kampung Parakan Salam, kanu caketna sareng kanu tebihna, kanu masih keneh jumenengna atanapi kanu parantos maotna, mugia dihapunten sagala rupi dosana ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, sehubungan sareng nuju semarakna wabah penyawat COVID-19 dina danget ieu, moga-moga khususna warga Kampung Parakan Salam, Desa Nyalindung, Kabupaten Bandung Barat, mugia ditebihkeun anu parantos katerap anu parantos kenging ku eta panyawat, muga-muga didamangkeun deui ku Allah Subhanahu. Dengan khusyuk, seluruh masyarakat berdoa memohon keselamatan lahir dan batin agar Kampung Parakan Salam terhindar dari mara bahaya. Setelah upacara, dilanjutkan dengan upacara khusus ritual yang dilakukan oleh pemangku adat, yaitu memasang daun hanjuang, jukut palias, dan srigading. Asyhadu kaicalan angla kaluwabaran satata kaluwaran asyhadu musna la islan palias. La islan palias itu jangan sampai terjadi lah gitu. Muga Allah nyalametkeun ka urang sadayana. Om jadi panten. Letaknya di jalan perempatan atau jalan ngolecer. Kemudian dilakukan ritual melalui pembuatan tanda silang di arah jalan perempatan atau jalan ngolecer. Maknanya simbol budaya, tanda larangan penyakit agar tidak masuk ke kampung. Setelah ritual dilakukan, pemangku adat berdoa memohon keselamatan kampung dari berbagai ancaman dan mara bahaya. Selamat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiatan bil sajidi wa jiyatan bimi wa barakatan birrizqi wa taubatan. Demikian tayangan ini, terima kasih atas perhatiannya. Semoga menjadi ilmu pengetahuan budaya produksi Kari Maca TV.